Thank you.
historia que nos coge a nosotros. Anjir, ayo udah jadi lo. Soalnya dokete. Oh, cing gitu. Dokete bakal jadi hayam. Dengertiin sih pada. Semangat! Semangat! Cegah semuanya yang halal. Tiga kali itu tuh. Mana enak rame kieu keneh. Kayak pasiona mainna tiga kali itu dia cari-cari anjing dia angkatan aing kan awal keneh biasa. Awal-awal mah kieu nya. Aya pasiona di mana-mana aja. Apa urangnya geus mah pencar. Kumaha urang-urang mah pencar ngali geus sikul. Hei, kolot sia kenaon. Hei, kolot. Woi, woi, mali woi. Makan semua. Hei, nah di sini bulan sama, lihat, hei.